Gusti lagu. Tos Kang, tong terus-terusan sedih. Mata kitu ge geus takdirna meureun gajah teh kudu paeh. Naon Gus? Saya teh ngurus gajah teh ti leutik. Nah, atuh aing geus gede paeh. Nya, tapi tong sedih wae. Tong terus-terusan cerik. Lain sedih ku gajahna saya mah Gus. Sedih ku naon kitu? Saya bingung. Bingung kumaha Kang? Saya teh bingung Gus, kumaha cara ngagali kuburanana gede teuing. Aduh. Double kill. Triple kill. Assalamualaikum. Assalamualaikum Bu. Nuju di mana? Di bumi, Pak. Kumaha? Sing atuh video call. Oh. Nya, mohon sekedap. Ah, meni kudu make jeung video call segala. Nah, di pareuman. Tah geuningan. Atau siapa? Tah ieu video call na. Aduh. Cobi, mana lamarana? Iya Bu. Saha nami teh? Isin Bu. Nah, make jeung isin. Sok we sebatkeun saha namina? Mohon isin Bu. Eta pok deui kana isin. Sanes bade ngalamar damel akang teh? Mohon abdi teh isin Bu. Akang teh hoyong damel pan di dieu? Mohon Bu, abdi teh isin. Eh, akang teh leres bade damel di dieu? Atanapi ukur bade ngaheureuikeun wungkul? Hah, nah ibu jantan ambek. Kan tadi ge abdi tos nyarios Bu. Nami abdi mah isin. Isin, Surisin, Juniardi, Julianto, Agustusan. Kang, ari akang teh ngadosenan di mana? ITB atuh. Singkatan tina naon sok ITB? Singkatanana ITB itu Institut Teknologi Bandung. Ari hartina institut cik naon? Artina institut? Maknya akang teh apalah. Kan urang keur leutik teh sok nyanyi nu kitu geuningan. Institut daun sampe, saha nu hitut, saha nu ngambe. Alhamdulillahirabbil alamin. Bi. Bi. Nuhun. Eh, Ibu. Nah, tos ubih deui. Saurna bade sasasih di luar kota teh. Nya, tadi nama Bi ngan aya uruskeun di Bandung. Oh. Mun atuh, ke urang ngadamel cai heula nya. Ah, teu kudu Bi. Ke ari si Mang Agus ka mana? Nuju ka warung heula. Oh, Kunaon Bi? Jiga aya nu rek ditepikeun. Sok atuh nyarita. Aya naon? Kieu Bu, abi teh bade naros. Naros naon? Upami urang ngalakukeun suatu kejahatan dihukum moal Bu? Tangtu dihukum atuh. Pami urang henteu ngalakukeun sesuatu dihukum moal Bu? Moal. Oh. Muhun atuh Bu, ai kitu mah. Abi teh tos 3 dinten teu masihan parab akuarium, henteu masihan parab ucing ibu, henteu ngalakukeun sesapu, ngepel, beberes, masak. Ah, pokokna mah 3 dinten eta teh abi teu ngalakukeun sesuatu ya, Bu. Bade aya naon? Abi bade ngalamar, Ibu. Eh, sok teu kira-kiranya. Yeuh, ibu teh geus kolot, boga keneh salaki, mangkaning anak-anak ge opat, geus garede. Cing atuh meuni teu kira-kira rek ngalamar ibu. Emangna geus eueuh deui gadis di luar ditu? Sok aneh. Sanes bade ngalamar ibu, bade ngalamar damel ka ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Aduh. Tos ti mana Kang eta meuni ngesang kitu? Gus, saya teh kukuringan alun-alun, capek pisan. Aduh. Ke milarian naon di alun-alun teh Kang? Neangan kaset, geus diacak ka mana-mana toko ieu eueuh, toko ieu eueuh. Ini bingung saya malah. Ke milarian kaset naon kitu ari Akang? Kaset karaoke ceramah. Aduh. Ngador-ngador karita nu ngandung bodor. Ngador-ngador bari ulin jeung ngabodor. Ngador-ngador tolohe sok ngabanyol. Ngador, ngador ulah osok dar der dor. Ngador, ngador karita nu ngandung bodor. Ngador, ngador bari ulin jeung ngabodor. Ngador, ngador tolohe sok ngabanyol. Ngador, ngador ulah osok dar.